Anu kadua, harapan orang datang karena pengajian teh beki kolot, beki bener. Ari ukuran bener teh tilu nu diucapkeun sareng buktina, sareng kesihatena, sanggoan. Nu diucapkeun sareng kesihate katut buktina, eta sami ngaranna sidik bener. Pangnya contoh Allahu Akbar, lisan orang nyebutkan Allahu Akbar. Bukti lagi Allah teh Akbar. Tapi pertanyaan anak hati orang nyaksi teh kan Akbar na Allah. Dan disebutkan sidik mah nu diucapkan jeng desi hati katut kenyataan anak sanwa eta sidik namanya. Alhamdulillah, alhamdulillah depan sakabeh puji milik Allah. Nu diucapkan kejeng buktina sarua, tapi pertanyaan dina hate lisan nyebut alhamdulillah pansawae mah bungah dipuji ku batur. Pansakapeun mah atoh dimulyakeun ku batur nyebut alhamdulillah. Eta can kajumlah kana sidik mata jalma teh beki kolot beki bener teh maksana nu dicarioskeun sareng kesihatena katut kanyataanana sami eta nu dimaksud beki kolot beki bener.